aya deui di antarana ahli tafsir kedeh Imam Qatadah nyaritakeun cek Imam Qatadah alif lam mim shad ismun min asmail Quran. Jadi alif lam mim shad ya nyaeta ngaran hiji ngangaranan hiji ngaran tina sakabeh ngaran Quran ngaranna alif lam mim shad dicaritakeun dina tafsir Khojin Syekh Alauddin nyaritakeun para A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul A'raf utawi iki lagi iku surat Al-A'raf makiyatun iku bangsa Mekah ay nuzilat qoblal hijrah ila kecuali ayat was'alhum anil qaryati kecuali ayat was'alhum anil qaryati as-samani kang 8 awil khamsi atawa 5 ayat as-samani kang 8 au khamsi ayatin atawa 5 ayat nu etama ayatna madaniyatun dimulai ayat anu eta ti 163 ayat dugikeun kana ayat 167 ayat eta manu eta dingaranan ayat madaniyah. Jadi ayat madaniyah nuzilat ba'dal hijrah diturunkeunana di Madinah. Mi'atani iku ayat 200 wa khamsun lan 5 aw situ ayatin atawa 6 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim shad utawi iki lagi iku ayat alif lam mim shad. Allahu utai Allah a'lamu iku uninga bimuradihi kalawan kang den karepkeun dening Allah bidalika kalawan alif lam mim shad. Hadza utai kilja Al-Qur'an kitabun unzila ilaika iku kitab unzila kang den turunkeun ieu kitab ilaika tumekemaring sira kasa khitabna sira khitabun linnabiyyi iku khitab instruksi li nabiyin kade Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pala yakun maka ojo ono bisadrika iku tetep ing dalam dada sira ojo ono harojun opo rupek aedekun tegese rupek minhu saking kitabun antuballighahu ing arep entah nablegeun sira ing ya Quran ing ya kitab makhofatan antukadzaba karena wedi arep entah den bohongaken ya sira litung ziro karena arah-arah memedeni sira mapul min ajli muta'alakun ya lapad litung diro iku muta'alak bi unzila kalawan lafad unzila ilaika maknane aili ingdarin tegese karena arah-arah memedeni bihi kalawan ya kitab wa dzikra lan iku pitutur ae huwa dzikra tegese utawa ya kitabun iku dzikra pitutur
tadkiratun tegasna pitutur lil mukminina kade wong mukmin kabeh bihi kalawan kitab. Kul ucapkeun ku sira ya asrafal khalqi lahum kade ya mukminin kabeh ngucap ing lapad ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum. Ittabi'u kudu mengikuti sira kabeh ma ing hukum unzila kang den turunkeun ya ma ilaikum maring sira kabeh mi rabbikum saking pangeran sira kabeh al qur'ana tegese ya al qur'an al qur'ana bayan tina ma sementara ma dijadikan maf'ul tina ittabi'u al qur'ana tegese ma al qur'an. Wala tattabi'u lan aja mengikuti sira kabeh ayat tattakhidu lan ojo gawe-gawe sira kabeh min dunihi saking salian Allah ay Allah tegese salian Allah ay gairihi tegesna salian Allah aja gagawean auliaa ing pirang-pirang kakasih auliaa ing pirang-pirang sesembahan tuti'unahum kang taat sira kabeh hum ing yasi aulia gairihi ta ing yasi aulia atau gairihi aulia sok mangga bi maksiatihi ing dalam maksiate Allah taala mahalur Allah qalila ma hale satitik temen tadzakkaruna pada eling sira kabeh bita kalan nganggota tadzakkarun wal ya lan nganggo ya qalila ma yatadzakkarun manane ayat ta'iduna tegese ngalapi tutur sira kabeh bihi wa fihi lan iku tetep ing dalam lafad tadzakkarun idghamuta utawi ngaidghamkeun ta wasani idghamum bimisliha ata idghamuta utawi idgham ta bil asli ing dalam asal bidzal ing dalam huruf zal wa bi qiraatin lan ing dalam satu wajah qiraat bisukuniha kalawan dibaca sukuna yadzal wa ma utawi qalila ma utawi ma lapad ma yatadzakarun zaidatun iku ma panambah litakidil qillati karena ngukuhkeun qillati setitike wa kamin qaryatin lan sapirang khobariyatun yaiku kam khobariyah maf'ulun turkang dari maf'ul min qaryatin utawi kampung urida den karepkeun ahlu apa ahline qaryah ahlaknaha ngaruksa kitaha ing yasi qaryah kam wa kam min qaryatin lan sapirang utawi saking ahli kampung jadi ai qaryah eta ngaranna mahal padahal anu dikarepkeun mahal jalmana nu aya dina eta kampung wa kam min qaryatin lan sapirang utawi ahli kampung jadi qaryatin mahal tempat cicing tempat domisili nu dikarepkeun ku ayat dia adalah hal anu ngeusi na eta kampung yen ahlina kitu. Jadi ya mimbabi itlaqil lazim wa iradatil maljum kitu qaryah lazim nu dimaksud maljumna nu ngeusina berarti kitu meureunnya utliqa qaryah alladzi huwa lazim wa urida biha ahlul qaryah alladzi huwa maljum iradatan majajiatan majajan mursalan mimbabi itlaqil lazim wa iradati maljum nu diomongkeun mah lazimna qaryah kampungna orang nu dimaksud ku Allah mah di dieu adalah ahli kampung mimbabi itlaqil lazim wa iradati maljum ngaranna
wa kamin qaryatin lan sapirang utawi saking ahli kampung urida dikarepkeun apa ahli qaryah ahlakna ngaruksa kita ha ing ya qaryah aradna ngarepakeun kita ihlakaha ing ngaruksa ke ya qaryah pajaaha maka teka ha ing ya qaryah ahli teh baksuna ay azabuna apa siksaan kita bayatan ing dalam tengah wengi lailan tegese tengah wengi auhum atawa utawi si ahli qaryah kabeh iku qailuna pada turu kabeh aina imuna pada turu kabeh bidzahirati kalawan waktu zahirah wal kailulatu utai ngaran kailulah istirahatu nisfin nahar iku istirahat saparone awan wa ilam yakun ma'halan sanajan ora ono ma'ha sumatan istirahat apa naumun sare marrotan jaaha lailan tegese ing dalam sapisan eta siksaan jaaha datangna ha ing ya ahli qaryah jaaha teka ya azab ha ing ya ahli qaryah lailan ing dalam wengi wa marotan lan tegese ing dalam sapisan datangna eta adab haing si ahli qaryah naharon ing dalam waktu awan wallahu a'lamu bi muradihi bidalik. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-A'raf. Ieu surat rek nyaritakeun A'raf. A'raf teh para sadaya aya hiji tempat cek dina hiji kitab mah aya hiji gunung anu eta gunung ayana di tengah-tengah antara neraka jeung antara surga ngaranna Bukit A'raf eta gunung ayana di antara surga jeung aya di antara neraka. Ari penghuni di dinya kumah angin lamun aya angin ti surga ngeunah karasana kitu mumuntang kalau hayang geura diasupkeun ka surga tapi lamun aya angin ngahembos ti neraka banget pisan ku siksaanana nya bau nya panas jeung sajabina jeung eta selalu katingali lamun aya angin menghembus di surga surga eta kabuka katingali di surga teh oh eta mah jadulur aing eta mah tatangga aing eta mah guru aing eta mah jadi ditinggalikeun gambaran gitu keur di salalurga be katingali ti gunung A'raf mumuntang kalau hayang geura ka surga tapi lamun begitu ngahembos para sadaya tina neraka nah eta panasna kabina-bina katingali deui oh horengan eta Abu Jahal eta Abi Lahab eta ja eta geus sarua bae dulur aing baraya aing aya dina neraka gitu. Eta A'raf eta tah ieu dina surat Al-A'raf nu bakal dibaca kurang ayatna nu mantak ulama kitu para sadaya di ngaranan surat Al-A'raf nu mantak dina sub dina Al-Qur'an di ngaranan nyata surat Al-A'raf karena dina jero ieu surat teh rek nyaritakeun tentang A'raf tentang gunung A'raf nu aya di antara surga jeung neraka tah kitu maka cek ulama ahli tafsir di ngaranan ieu teh kalawan di ngaranan mimbabi tasmiyati syai'i bi ismihi ngangaranan hiji perkara kalawan sajuzna tina ieu perkara karena di jero ieu surat Al-A'raf rek nyaritakeun tentang gunung A'raf maka surat nu ieu dingaranan surat Al-A'raf.
Da Bang. Dingaranan surat Al-A'raf. Makiyatun ieu surat para sadaya surat bangsa Makiyah. Artinya surat Makiyah surat diturunkan satacana Kangjeng Rasul hijrah ka Madinah. Kecuali ayat was'alhum anil qaryati jeung sajabina. Ditaliti ke ulama ahli tafsir dimulai ayat 163 dugikeun ka 167 ieu ayat nu ieu dingaran ayat madaniyah, hartina turuna ieu ayat setelah Kangjeng Nabi hijrah ka Madinah. Ti 163 ayatna dugikeun ka 167 para sadaya. Ari jumlah ayatna surat Al-A'raf teh keseluruhan aya dua pendapat ulama, cek hiji ulama mah 205, cek hiji ulama deui jumlahna aya 200 genep. Aya nu ngomongkeun 205, aya nu nyaritakeun 200 genep ayatna. Ari jumlah kalimahna ku ulama ahli tafsir ditaliti kira-kira ayat 3.325 kalimah. 3.325 kalimah. Ari hurufna para sadaya aya 14.310 huruf. Jumlah hurufna aya 14.310 huruf. Eta mah bisi teu percaya hitung bae ku sorangan kadinya. Sakitu jumlahna. Alif lam mim shad. Ieu ayat para sadaya ngagaduan asbab nuzul ingdal mufassirin. Syekh Alauddin nyaritakeun dina tafsir Hojin sabab turun ayat ka permukaan jagat dina surat Al-A'raf. Cek ulama ahli tafsir musyrikun Mekah anu dipingpin ku 3 oknum pada jago ijatilu-tilu nage. Oh, jalma-jalma anu bener-bener diagungkeun di Mekah, musyrikin. Saha di antarana para sadaya Abu Jahal. Selalu ngarongrong pisan ka Kangjeng Rasulullah ketika Rasul dakwah, ngajak umat supaya memeluk agama Allah jeung supaya ngamalkeun kitab-kitab Allah Al-Qur'anul Karim nu dibawa ku Kangjeng Rasulullah. Tapi balasanana musyrikun Mekah anu dipingpin ku 3 oknum araredan Abu Jahal diantarana selalu ngarongrong para sadaya, baik ngarongrongna tindakanana secara terang-terangan, secara fisik sehingga pan loba sahabat-sahabat Rasul anu disiksa supaya ulah mengikuti Rasul. Oge secara mental beak digogoreng, digosipkeun Kangjeng Rasul di setiap ampian. Datang ke tempat ieu ngagosip, tempat ngagitu ngagosip. Jadi baik secara fisik wa ima secara mental Kangjeng Rasul tadi rongrong ketika tabligh risalah dakwah di kota Mekah pada masa hari itu. Maka pikeun menanggulangi hal ieu Allah nurunkeun ayatna, cek Allah di awalan ieu surat Al-A'raf ku ayat alif lam mim shad. Lamun urang naliti para sadaya tina beberapa tafsir, alif lam mim shad ieu mangrupakeun nyata ayat mutasyabihah. Hartina ari ayat mutasyabihah ayat anu nyumput pimanangna
Itu ngeun eta ayat mutasyabihah kabagi-bagi deui. Aya mutasyabihah labdon wa makna, nyumput lapadna ongkoh maknana ongkoh. Aya anu nyumput para sadaya lapadna tapi henteu maknana. Aya nu nyumput nyata maknana henteu lapadna. Tadi antarana alif lam mim shad ieu ayat mutasyabihah. Nyumput pi maknaeunana. Ngeun aya beberapa para ulama-ulama ahli tafsir nyoba-nyoba ngabahas tentang asrar huruf, rahasia-rahasia huruf anu terkandung dina alif lam mim shad. Aya nu nyaritakeun sebagian ulama bahwa alifna dina alif lam mim shad, alifna bimanaan Allah. Kemudian alif lam mim, lamna dimanaan latifun, lembutna Allah. Kemudian alif lam mim shad, mimna dimanaan kumanan, Allah anu tukang maha pengasih kanugrahaan, anugrah Allah nusuk mehere anugrah. Shadna ku ulama dimanaan kusianah Allah anu sok ngajaga ngaraksa. Eta mah nyoba-nyoba para ulama ahli tafsir ngamanaan asror rahasia hurufna, karena alif lam mim shad mah teu apaleun. Aya di antarana sebagian ahli tafsir Ibnu Abbas. Eta Ibnu Abbas nama Ki Abdullah para sadaya. Anakna Ki Abbas, ari Ki Abbas eta paman Rasulullah, adi bapa Rasul. Ki Abbas boga anak Ki Abdullah ngaranna. Eta Ki Abdullah salah satu budak leutik anu pertama asup kana tenggorokanana kana rongga kapatuanganana adalah ludahna Kangjeng Rasul. Begitu lahir Ki Abdullah itunya ku Sayyidina Abbas anggeusna Islam para sadaya dibawa ka payunan Rasul. Diludahan ku Kangjeng Rasul sejak maca lafaz doana Allahumma faqihu fiddin wa alimhu hikmatan wa ta'wilhu minal Qur'an. Siduhan ku Kangjeng Rasul plok be para sadaya. Telen tak orok teh ku Ki Abdullah anak Ki Abbas teh. Katelahna sok Ibnu Abbas. Maka eta Ibnu Abbas teh Ki Abdullah teh paham kana agama jeung paham bisa nakwil kana Al-Qur'an, jago. Ngarang kitab ngaranna Tafsir Abbas teh, sajilid. Tafsir Ibnu Abbas ngaranna. Di mana eta para sadaya makomna Ibnu Abbas teh anakna Ki Abbas, Ki Abdullah ayana di Thaif. Kuburanana di Thaif. Diabadikeun masjidna ge Masjid Ibnu Abbas, padahal masjidna Ki Abdullah di antara musola an-nisa, musola awewe di payuna aya gerbang ditutup tadi lebetna eta kuburanana Ki Abdullah anak Ki Abbas kasebutna Ibnu Abbas nu ngaran kitab Tafsir Ibnu Abbas teh. Hirupna di Madinah ngan ketika menjelang masa tuana. Nah, ieu Ibnu Abbas hayang pindah ka Thaif, dikuburkeunana hayang di Thaif, ulah di Madinah karena izin cenah lamun aing maot dikuburkeun di Madinah izin ka Rasul karena aing mah amalna kurang pati loba ceuk Ibnu Abbas. Dikuburkeunlah di Thaif. Maka lamun urang sok ka mararekah teh lewat umrohan tahajian, keut ge nyoban jarah ka Thaif. Aya Masjid Ibnu Abbas di payuna dina mushola an-nisa aya makomna Ibnu Abbas nu ngaran kitab Tafsir Ibnu Abbas. Malah di wilayah eta keneh guruna nyaeta Abu Hasim. Abu Hasim teh boga guru ngaranna nyaeta Muhammad Al-Hanafi. Al-Hanafiyah, Muhammad Al-Hanafiyah eta anakna Sayyidina Ali Murtado. Boga anak hiji sabada pupus Fatimatil Jahro nikah ka awewe boga anak hiji Muhammad Al-Hanafiyah mautna dikuburkeunana nyaeta di Thaif di tempat tersebut. Nah
Muhammad Al-Hanafiyah boga santri jago ngaranna Abi Hasim. Ki Hasim boga santri jago ngaranna Wasil bin Atha anu jadi pelopor Mu'tazilah teh dina katauhidan, dina patekadan. Wasil bin Atha boga santri 5 jararago diantarana Abu Ali Al-Jubai. Abu Ali Al-Jubai bapa terekna nyaeta Imam Asy'ari teh. Ta eta maqamna Muhammad Al-Hanafiyah di Taif para sadaya. Nyaritakeun Ibnu Abbas, cek Ibnu Abbas maknahu annallahu ufassilu wa anhu anallahu a'lamu wa ufassilu. Cek Ibnu Abbas mah alif lam mim shad beunang di manaan. Anallahu ufassilu aing Allah anu tukang merinci, anu tukang mertelakeun. Jeung cek Ibnu Abbas keneh anallahu a'lamu aing teh Allah anu maha uninga. Aing teh Allah ufassilu anu tukang merinci, anu tukang mertelakeun. Kitu para sadaya. Aya deui di antarana ahli tafsir kedeh Imam Qatadah nyaritakeun cek Imam Qatadah alif lam mim shad ismun min asmail Qur'an. Jadi alif lam mim shad ya nyaeta ngaran hiji, ngangaranan hiji ngaran tina sakabeh ngaran Quran. Ngaranna alif lam mim shad dicaritakeun dina tafsir Khojin Syekh Alauddin nyaritakeun para sadaya. Nah lantaran ieu ayat mutasabihah daya jalma nu apal kana duduk permasalahan hartinah alif lam mim shad, maka sadaya ulama ahli tafsir sepakat nafsiran ay Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik hanya Gusti Allah anu maha uninga kana maksudna surat ayat tersebut. Nutup Allah sakitu nutup teh nu bisa kabehan Allah doang nu apal. Hadza kitabun unzila ilaika. Ta hadza pan hadza mah isarana kana deukeut hadza. Beda jeung kadzalika rada jauh. Hadza ieu nu ieu kitabun unzila ilaika. Ieu teh mangrupakeun satu kitab anu diturunkeun ieu kitab ka anjeun. Ari ngomongkeun ilaika ka anjeun mah meureun aya instruksi ka saha instruksina? Khitabun lin nabi, instruksina ka junjunan urang sadaya. Muhammad, ieu teh kitab anu diturunkeun ka anjeun. Awas cek Allah. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, maka teu beunang bukti dina hate anjeun saeutik pun aya rasa kakhawatiran, aya rasa dekun rupek, aya rasa pusing saeutik ge ulah tina Al-Qur'an. Patalipan di rongrongnya rombongan musyrikin Kangjeng Nabi tagen cek Allah meureun kaya-kayana geus ya ulah kimbir ku kaanginan, ulah kedak ku kahujanan, ulah lempes ku kaibunan, Quran ieu ti aing gitu. Ulah nuturkeun orang musyrikin. Antuballighuhu sampaikeun ku anjeun ieu Quran. Ulah sieun pedah anjeun bakal dibohongkeun ku orang-orang musyrikun. Ku masyarakat dunia ulah sieun aya aing cek Allah kitu. Litung dzira bihi. Naon fungsina Al-Qur'an anu dibawa ku ujung-ujunan para sadaya? Lam maf'ul lil ajli. Karena supaya anjeun nyingsieunan Muhammad. Kasaha kajalma musyrikun Mekah jeung sabangsana Yahudi jeung Nasrani sabangsana umumna jalma kafir nyingseunana make naon bihi make Al-Qur'anul Karim kitu singsieunan. Muta'allaqun lapad litungdzira ditaklekeun kana lapad unzila. Hadza kitabun unzila ai ingdarin mantak lamun kusantri mah di mana lam lil ajli nempel kana fil mudhari sok nitah nasab di jerona aya an mudmarah nyimpen sok masdar takwil masdarna ingdaron ke diidopatkeunana ai ingdarihi li ingdarihi karena ieu Al-Qur'an teh diutus ku aing dibikeun ka anjeun titah ditabligkeun ka sakabeh umat eusi kandungna indarihi pikeun nyingsieunan
kasaha ka jalma-jalma anu masih kene kalalapir gitu para sadaya. Wa dzikron, lapat dzikron beunang dibaca ropa cenah. Berarti dijadikeun naon ropa? Dijadikeun khobar. Ari mubtadana beunang dibuang. Wahad kumayu lamu zaizun kama beunang buangkeun heula. Mubtadana ayakeun khobar bae. Kumaha takdirna wa takdiru ayyuqala ai huwa dzikra. Tegasna utawi ieu kitab Al-Qur'anul Karim dzikra eta jadi pitutur ai tadzkiratun dijadikeun pitutur. Pikeun sahata pitutur lil mukminina pikeun jalma-jalma nu geus arariman kabeh ka Gusti Allah. Itu berarti jadi Quran mah dipungsikeun ka jalma kafir mah dipake nyingseunaan ku Kangjeng Rasul geura iman ka Allah. Tapi Quran dipungsikeunana ku Rasul ka jalma mukminin mah pikeun mere pepeling. Tadzkiratan. Laju aya anu eling, aya nu eling aya jeung nu teu eling bae para sadaya. Lamun urang nyaritakeun lil mukminina ieu ayat, aya sebagian ulama ahli tafsir ieu mukmin di dieu mah kabagi dua. Aya jalma mukmin anu geus mukmin, aya jalma anu mukmin tapi tacan asup Islam. Aya jalma mukmin geus asup Islam, aya jalma anu mukmin tapi tacan asup Islam. Dina hate leutikna mah aya nyelap iman. Karena jalma mukmin jeung teu mukminna eta jalma sakabehna ge geus diatur ku Allah dina qadana. Sakabeh umat manusia anu bakal ngeusi jagat raya timulai Nabi Adam dugikeun nyata ka manusia anu paling terakhir wallahu alam saboa jalmana nek nu iman tah baik anu teu iman tah eta tos diatur ku Allah dina qadana Allah taala para sadaya. Ya urang nu hadir di dieu ge termasuk jalma mukminin amin. Geus diatur ti ditu nah. Kitu. Kadang-kadang dina qadana jalma termasuk kalangan jalma mukmin kelak, tapi prosesna kafir heula. Aya nu kitu. Loba tatangga dulur baraya urang anu tina tadi nyaeta kafir heula, baik kafir Nasrani, Katolik, Protestan, Buddha, Hindu, jeung sajabina termasuk Majusi, tapi dina qada Allah ditakdirkeunana bakal jadi jalma mukmin, proses demi proses supaya ke agama urang jadi mukmin. Aya kitu. Termasuk sahabat Rasulullah Sayyidina Umar bin Khattab pan samemeh Islam teh kafir heula anjeunna macan asup Islam. Proses demi proses asuplah memeluk ke agama Islam padahal dina qadana Allah tos aya mukmin. Baik mukmin sanggeus asup Islam, wa imam mukmin dina hatena tapi tacan asup Islam, ta eta Quran teh menyeluruh kadua golongan eta, hiji ka mukminin anu geus Islam, kadua ka mukminin anu tacan Islam, Quran dibaca tadzkiratan jadi pitutur. Sayyidina Umar bae asup Islam nak para sadaya gara-gara ngadengi adina maca surat itu maca Quran, maka memeluklah agama Islam. Jadi Quran teh pitutur pikeun sakabeh jalma-jalma anu mukminin, baik mukminin anu tacan Islam wa imam mukmin anu tos lebet Islam. Kul bejakeun deui ku anjeun Muhammad lahum ka jalma mukminin kumaha ucapkeunana ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum. Ittabi'u ya amar para sadaya, amarna lil wujub. Karena di Al-Qur'an lamun ningali ieu amarna lil wujub karena diinstruksikeun titah iman jeung titah ngamalkeun eusina Al-Qur'an. Ittabi'u amar lil wujub, idza utliqa amrul lil wujub yuntiju amrul lil wujub. Di mana-mana ieu amar keur nyaritakeun kawajiban titah ngamalkeun Al-Qur'an, maka instruksi nu ieu mengikuti Al-Qur'an jeung ngamalkeun Al-Qur'an hukumna wajib. Kitu ceuk Abdurrahman Al-Akhdari teh ya. Gitu. Ittabi'u ikuti ku anjeun kabehan, kitu bejakeun Muhammad ka jalma mukminin ma sakabeh hukum
ungzila anu parantos diturunkan hukum tersebut mi rabbikum ka pangeran anjeun kabehan ilaikum ka anjeun kabehan diturunkeunana mir rabbikum bijilnati pangeran anjeun kabehan. Naon tah hukum nu geus diturunkeun teh al-Qur'anu al-Qur'ana tegese Al-Qur'an bayan tina ma ungzila teh. Jadi sakabeh umat manusia pada khususna diinstruksikan tidak mengikuti Al-Qur'anul Karim. Sapintas mah para sadaya eta jalma anu sok ngomong kieu pajarkeun mah meureun bener padahal salah nage kabina-bina hirup mah cukup ku Al-Qur'an teu butuh kana pendapat ulama lah Syekh Nawawi manusia biasa dong urang Mujtahid mutlak, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Ahmad bin Hambali manusia biasa. Cukup ku Quran, cukup ku Quran. Eta ngomong doang nu bener. Tetapi lamun dipahami salah nage kabina-bina. Karena Al-Qur'anul Karim para sadaya cek ulama ahli faqih, Al-Qur'an mah teu beunang dipake isbat hukum. Tapi Al-Qur'an sumberna hukum. Gitu para sadaya. Al-Qur'an teu beunang dipake isbat hukum, tapi Al-Qur'an adalah sumberna hukum. Karena moal katanaga teh kurang. Lamun jalma rek ngomongkeun cukup ku Qur'an bae cek pribadi sok sering nganyaritakeun jalma anu ka Mekah kalawan tanpa bing-bingan ka Mekahna moal apal ti mana eta sopa nu mana nu marwah lamun sa'i teh ti mana ngamimitian sa'i ti sopa tati marwah atau ti marwah tati sopa karena dina Al-Qur'an mah teu nyaritakeun kudu ti marwah heula atau ti sopa heula aya ge Qur'an mah nyaritakeun inna sopa wal marwata min sya'airillah paman hajjal baita awi tamara fala junah jeung sajabina ka ditu sopa jeung marwah eta syiar Allah nalika urang sa'i maka urang teh kudu berjalan mulai di mana tah Quran teu ngadongengkeun lantaran Quran teu ngadongengkeun maka ulama nyaritakeun babul haji dina fikihna ieu bab nyaritakeun hukum haji ari rukun haji ari rukun umroh sekian salah satuna di antarana sa'i ari sa'i cek ulama fikih mulai nak ti sopa ka marwah ke eureun-eureun di marwah teh ditu ti mana para ulama meunangna sumberna mah para ulama ge tina Al-Qur'anul Karim jeung sunatna Rasulillah. Lamun jalma nek ngandalkeun Quran bae teu make pendapat ulama para mujtahid mutlak para sadaya moal bisa kawin karena dina Al-Qur'an mah rukun kawin teu ngabejakeun kudu make ijab jeung qabul sakabehna. Sementara rukun kawin jumlah 5 salah satuna kudu aya ijab jeung qabul, ijab ti wali, qabul ti panganten lalakina. Moal bisa jawaz tuka wa angkah tuka para sadaya karena dina Al-Qur'an mah teu dicaritakeun jawaz tuka wa angkah tukana. Di mana eta ulama nyeun kitab fikih kitabun nikah ieu kitab nyaritakeun hukum kawin ari rukun kawin jumlah sekian salah satuna aya ijab jeung qabul kudu kumaha nyeun ijab ye ulama nyokot tina Al-Qur'an kana Al-Qur'an sumberna hukum cek ulama nyokot tina ayat fangkihu ma tobalakum tina pangkihu jadi angkah tuka kakara kita mana jawaz tukana dina ayat anu kadua pala maqadha zaidun minha watron jawaznakaha tina jawaznakaha jeung pangkihu jadi jawaz tuka wa angkah tuka tina dua ayat eta sumber hukum diambil ku ulama para mujtahid dijadikeun nyaeta ijab teh dina pernikahan mangrupakeun rukun kawin. Jadi lamun urang ngomongkeun kaul ulama maka eta ulama di jerona meunang mahami tina Al-Qur'anul Karim. Gitu. Wala tattabi'u bejakeun panjenengan Muhammad kitu ka rombongan mukminin. Ayat tattakhidu la tattakhidu ulah sok ngadalamal anjeun kabehan ming duni tina salian Allah. Ai geri salian Allah ulah sok dijadikeun salian Allah teh kakasih sesembahan diibadahan teu beunang. Maka ulama ahli hadis mere dalil para sadaya
nyandak dalil tina ayat nu ieu wala tattabi min dunihi auliyaa, berarti teu beunang ngaduakeun ngamusyrikeun ka Allah. Bahkan tina satengah dosa gede anu jumlahna 7 dina hadis, tina sajumlahna kabair dosa gede anu dirangkum ku Ibnu Hajar dina kitab Kabair ayat 70. Tina sajumlahna dosa gede anu dirangkum ku Ibnu Hajar dina Zawajir jumlahna bahkan leuwih ti 700-an para sadaya. Hadis mah ngan 7. Salah satuna cek hadis istanibu sab'al mubiqati, kudu dijauhan ku arjeun kabehan 7 perkara anu bakal ngahancurkeun jiwa jeung raga. Moal salamet dunyana, moal salamet akhiratna. Mana nomor kahiji? Asirku bilah teu beunang ngamusyrikeun ka Gusti Allah taala. Bahkan lamun eta jalma lambokot ku dosa para sadaya hirupna dosa gede numpuk dosa leutik teu kaitung, tapi hatena aya imanan ka Allah, maot mawa iman, besar kemungkinan sakabe dosa menang panghampura Allah, amin. Tapi lamun jalma geus paeh mawa dosa musyrik, eta sama sakali moal menang pahampura Allah, naudzubillahi min. Nah gitu para sadaya, cek Allah awas ulah sok nyieun salian ti Allah dijadikeun Tuhan, ulah diibadahan, bahkan teu beunang taat, teu beunang ibadah. Itulah tuti'unahum fi maksiatihi ta'ala, teu beunang taat anjeun kabehan kakasih salian ti Allah tiap ditaatan, teu beunang dina maksiat ka Gusti Allah taala. La maksiata teu beunang maksiat para sadaya ka Gusti Allah. Ulah dimaksiatan Allah. Lamun urang nyaritakeun pamusyrikan masih kene eta panjang lalakone. Qalila ma tadzakkarun. Kumaha buktina tah? Sanggeusna Kangjeng Rasul didoktrin ku Allah, titah nablegkeun risalah, titah nyampaikan Al-Quranul Karim ka sadaya masyarakat manusia di dunia, di antara di Mekah pada masa harita. Tanggapan masyarakat Mekah, qalila ma tadzakkarun, qalilan ma saeutik pisan, makna ma mau taukid dia, makna ma zaidah dipungsikeun kanggo naukidan lapad qalilan. Eta qalilan saeutik, qalilan barjeng nakirah saeutik ditambahan ku makna kalawan ma naukidan kana qalilan. Jadi berarti ngomong kana qalilan ma saeutik jasa gitu. Lain hanya sakadar saeutik, saeutik jasa. Saha tanu saeutik jasa? Ya tadzakkaruna, jalma anu nampak pitutur jeung ngalapitutur tina Al-Qur'anul Karim anu ditablegkeun ku Kangjeng Rasul masa harita para sadaya. Subhanallah, benang dibaca tadzakkarun, benang dibaca ya tadzakkarun. Ari maknana eta ayat ta'iduna tegasna saeutik jasa jalma anu ngalapi tutur tina Al-Qur'anul Karim. Dina lapad tadzakkarun eta teh cenah idgham ta wasani idghamum bimisliha ata wasammi idghaman sogiron yafata. Tina yatadzakkarun idgham ta dina asalna dina zalna wa fi qiraatin cek satu qiraat mah beunang tina sukunkeun lapad yeuna lapad zalna wa ma jeung ari ma nu nempelina qalila ma tadzakkarun ma nu eta ma zaidah dipungsikeunana li ta'kidil qillati rek ngukuhan saeutik pisan jalma anu ngalapi tutur tina Al-Qur'anul Karim. Wa kam wallahu alam bissawab.